warahmatullahi wabarakatuh. Abdi Satria Adrian Jaka bade ngadugikeun hiji puisi leutik nu nyaritakeun karinduan ka lembur nu dipikannyaah. Mugia tiasa ngagerakeun rasa kanu ngadangukeun. Judul Kalembur. Lembur leutik di juru gunung, tempat lahir nu pinu asih. Hiliwir angin mawa kenang, lauk di situ kahirupan basajan. Keur abdi eta nu merenah, taya nu bisa ngagantikeun. Ayeuna jauh di kota rame, tiap peting hatena langsat, ngimpi balik ka lembur nu dipika asih. Sakitu wae pusiti abdi, mugia aya kaharti jeung kapetik kahadean. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.